Jadi dinten ayeuna abdi sareng rerencangan abdi bakal ngabedakeun bahasa antara bahasa Indonesia sareng bahasa Sunda. Warna merah, Berem, hijau, hejo, kuning, koneng, hitam, hideung, putih, bodas. pisang, Sama dengan, cau, manggis, sama dengan, mangu, kelapa, sama dengan, kalapa, markisa, sama dengan, konyel, mangga, sama dengan, buah. Aku suka kamu. sama dengan, Abdi resep ka anjeun. Kamu ganteng. sama dengan, Anjeun kasep. Kamu cantik. sama dengan, Anjeun geulis. Rumah kamu di mana? sama dengan, Bumi anjeun di palih mana? Kamu orang mana? sama dengan. Anjeun kawitna ti mana? Sakitu bae ti arurang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hatur nuhun.